Srog Soma jeung Sastra maju ka hareup, tuluy tandang pasang kuda-kuda maksudna mah rek ngahurup. Sebrut duanana nubruk, tisna nyingcet ka gigir, duanana ti jongjolong. Sabot keur ti jongjolong, buukna nu ngarumbay kana beungeutna kutisna dijamret bae bari ditarik ka hareup. Tuluy anganna ditinjul satarikna. Cenah blug Soma labuh teu usik teu malik. Sastra cengkat tina ti jongjolongna, sabotisna ninjul angan Soma ieu ngadodoho ti tukang. Maksudna mah rek newak cangkeng tisna. Tapi tisna kasit malik bari ngajamret leungeun Sastra anu rek ngagaramang kana cangkengna. Bari miteskeun ramo, tisna meupuh iga burung Sastra. Atuh, ieu oge namru deui bae. Saha deui? Ceuk tisna. Langtung ajeg kacaangan ku lampu patroma. Ayeuna tembong paromantisna, cekas bengras kesit pelit, awakna ngeusi sambada wanda perceka. Pamulu bodo balilu bareto teh leungit tanpa lebih, ilang tanpa karana dina beungeutna. Nu dimaksud ku tisna saha deui teh batur satya nyaeta Tanu jeung Adi. Katilu Mang Ibro guru main po. Tapi tiluanana caricing bae, melurengked nenyo baturna ngajaloprak teh. Rupana bae tisna teu sabar atawa acan puas, pedah nyeri urut tadi disengserikeun dijieun sengak gogonyakan. Teu tata teu pasidi, leungeunna Tanu jeung Adi nu keur narengkep tuur kutisna ditarik, diseret dibawa ka tengah pakalangan. Duanana taya-dayana, sungut Tanu atuh anu biasana ngocomang bae gegeloan harita mah jempe. Kudu ieu mah kagabagian kabeh, ceuk tisna. Jung Tanu ditangtungkeun, jekok ditonyok ti hanapeun gadona, meuli nyatrok jigana bae. Tisna kungsi diajar boksen da eta tonjokana jiga dina film. Jekok, koleang, kebut Tanu nang karak bengkang, berbei getih tina sungutna. Adi miris, jiga noneang jalan rek lumpat, tapi kajewang manten kutisna. Jekok deui ditonyok palipisanana noron 2 kali ku leungeun kenca jeung katuhu. Bangkieung, koleang, coprak patunjang-tunjang jeung Tanu.